kafanan wa ni'mal alhamdulillah. Ih, cek aki-aki ti belah buri kumenaheun ngan hayang nurutan teu bisa. Geus lah aing nu penting aya pipian bae lah. Esok-esok ngopi dahar sore ka sawah di sawah rek mandi rek ngising tos ngising ngisa para sangkula tadi bukas bengis tadi dia bau naon berarti orang dia mah lamun matos ngising telok ngisang ya langsung ngopi. Iya Allah harap diri itu. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Saur Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ieu alam aya opat. Aya alam mulki, aya alam malaku, aya alam jabarut, aya alam lahut. Alam ilmu aya 12 ngan disimpulkan ku Tuan Syekh Abdul Qadir jadi opat. Ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu makrifat, ilmu hakikat. Alam aya opat cek tadi. Pertanyaan, ieu posisi ruh urang kuari keur di mana ieu? Apakah ruh urang aya di alam mulki? Apakah ruh urang geus naik ke alam malakut? Apakah ruh urang geus ke alam jabarut? Apakah ruh urang geus ke alam lahut? Teu ngarti cenah kami mah ke dicontohan. Mana cirina anu ruhna geus naik ke alam, anu ruhna masih aya di alam mulki? Kieu lamun ieu jelema burang putih isuk sore nu di pikiran dunia, nu di pikiran duit, nu di pikiran jabatan, nu di pikiran kekayaan, maka jelas tanpa ibadah eta jelema teu eureun mikiran pakaya, ciri eta ruhna masih aya di alam mulki anu eta jelema moal kudu salamat moal. Mana ciri anu ruhna geus naik ke alam malakut? Contohna ieu jelema usaha terus, jualan belian jadi bos kayu terus, ngawarung terus, nyensok terus, nyawah deder, tapi ketika datang panggilan Allah sholat ngarana eureun langsung ngalaksanakeun ibadah, ciri eta ruhna geus naik ke alam malakut anu ruh tersebut bakal salamat, bakal aya dina sorgana Allah subhanahu. Mudah-mudahan urang teh ruhna sampai-sampai ke malakut gitu. Nanjana anu henteu mikiran dunya mangan santri doang ieu. Santri mah eta lamun aya kastrol urut dahar sok diampian telok sotkeun bae santri geus teu mikiran dunya ngaranna uyah telok diampian santri mah bener teu kelar jadi santri masya Allah barokah santri mah. Kula mah inget ka aya santri ngaji mun ngaji tauhid terakhir ieu santri dikang jeung santri laki kumpul ceuk kiaina kieu wahai para santri ieu urang ngaos terakhir mohon cek santri ngajina kieu wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala cek kiai da dengekeun ku darianya sagala ketentuan kabeh datang ti Allah, musibah kumaha bae eta datang ti Allah, kurang kudu diterima dengan lapang dada. Shadaqallahul adzim cek kiai. Beres kiai balik santri balik, pas kiai balik aya angin gede horeng eta santri di lantai 3 santri awewe moekeun cancu ditiup ku angin wong tok baik ana banget tuh kiai ngamuk weh nu saya cak kiai an Allah nu wani kaluar kabeh jasieu mama ieu calana saya Allah nu wani kaluar kabeh di jero tuan ieu aya nu kaluar ti langkah 3
punten mama eta nu abdi dusun engke moe kencang tuh sekarangan banget mama ya mama kan tadi tos ngaos maksudna kan cek mama ge wabil qadari khairihi terus segala ketentuan datang ti Allah terus atuh eta ge pancang cek abdi kana beungeut mama ti Allah ha namangan bau delan cek ari aduh kelar teh jadi santri teh kelar mana anu ruhna geus naik ka alam jabarut ieulah anu hese dulur ieu nu hese mana contohna lamun jalma dipitnah dihina dicaci maki digogoreng selalu tersenyum ciri ruhna geus naik ka alam jabarut lamun aya kiai ngomongkeun deui ngaleuyak kiai kitu mah lamun aya kiai difitnah mitnah deui babalata kiai nu kitu mah lamun aya santri atawa kiai digogoreng malikna gogoreng deui loba kiai nu kitu mah lamun aya kiai ditampilin males loba nu kitu mah nu hese mah ditampilin difitnah seuri hese nya nu kitu mah lamun geus kitu berarti cirina ruhna geus ditaekeun ku Allah ka alam jabarut anu yakin bakal selamat mudah-mudahan geus lamun aya jelema digogoreng masih kena nyeri hate dipitnah masih kena marah itu can lulus boro-boro ke alam jabarut masih di alam malakut kene tah eta urang nyeri hate bae tapi urang kudu berusaha sehebat mungkin supaya orang teh sehingga naik jeung naik mudah-mudahan yuk murang kalih ge sing mampu menyusuri jejak para wali ieu anu dihitan sing mampu mengikuti torekah ulama dalam rangka jihad fisabilillah amin ya Allah ya robbal nu hade ilmu mah teu dibikeun kabeh tah teu dibikeun kabeh wa ma utitum minal ilmi ila qalila mun dibikeun sautik ilmu mah jabatan teu dibikeun kabeh ka jelema piraku aya jelema nya jadi RT nya jadi lurah teu aya bener tah mun nek RT mun lurah ka kiai ge aya ahli fatul muin aya ahli tafsir aya ahli alfiyah teu dipasikeun kabeh orang Jepang, orang Belanda gagah nyen mobil, hebat nyen Toyota, tapi belum tentu bisa nyen oncom, bener tak? Moal bisa nyen combro mah moal bisa. Heubeul kan urang dijajah cek bapak kolot urang dijajah ku Belanda. Datang Belanda ke Indonesia, ngobrol jeung urang Indonesia, pan beda Belanda mah. Neuleuh urang Indonesia keur ngarumu, wow marah. Cek Belanda, hei ini kamu semua lagi pada ngapain jangan-jangan kamu ini adalah pemberontak bukan Tuhan kami ini adalah rakyat jelata itu kalian lagi pada ngapain lagi minum kopi Tuhan oh kopi sama apa itu yang di depan kalian yang ngedukun ini combro Tuhan jangan-jangan ini granat baru granat goreng combro boleh saya coba, boleh Tuhan barang dibuka ngebul. Ini ngebul, ini granat. Bukan Tuhan, itu karak menang angkat. Oh, karak menang angkat. Ini dari mana jendelanya? Coba bisa masuk ke jero, Ih, goblok tak. Ya Allah, ya Allah. Ngebul, dijajah kurang ke Belanda, dijajah. Kuarima. Nah, jangan kapungkur. Anu dibikin kabeh mah di antarana setiap manusia kabeh ngabogaan hiji kasusah dua kabungan kasusah jeung kabungan mah dipasihkeun kabeh kadang-kadang urang giliran aya susah aya bunga itu sadayana ujian ti Allah subhanahu wa ta'ala lewat ieu pangaosan mugi-mugi kasusah anu geus dirasakeun kurang sing dilebur ku Allah sing diangkat ku Allah sehingga urang kaasupkeun jalma anu bahagia dunia sinar akhirat amin ya Allah ya robbal nu terakhir urang ngabahas dosa bisi aya jelema anu pernah migawe dosa
kari-kari saentos nami gawe dosa sieun teu ditarima ulah yakin bakal ditarima ku Allah, yakin. Ieu aya kisah. Aya hiji jawara dongkap ka hiji kiai bah. Saha jawarana? Jawara kahol. Dongkapna ka saha? Ka Imam Sibli. Ieu jawara dongkaplah ka Imam Sibli menta jampe. Jampenaun anu bakal dipenta ku jawara aneh. Mungkin orang dia can pernah ngadenge ieu sejarah. Meureun bisi aya anu can ngadenge ieu cerita, tapi mungkin aya sebagian anu geus kuping. Datang jawara. Cek jawara teh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Imam Sibli. Aya naon jawara? Cek Imam Sibli kaula ka dieu. Ka Imam Sibli cek jawara datang ka Imam Sibli kaula rek menta jampe. Cek Imam Sibli jampe naon jawara? Jampe nyandung lain. Jampe supaya warung rame lain. Jampe naon atuh jawara? Langsung ku jawara disebutkan Imam Sibli kula datang ka dieu kula menta jampe kumaha carana malaikat anu ngajagaan pintu neraka supaya cium tangan ka kaula. Eta Imam Sibli kitu. Heh, kaget amat cek Imam Sibli ieu. Maksudna naon ieu? Naon ente loba dosa itu? Cek Imam Sibli lamun ente ngayakinkeun bakal karaka. Lamun ente loba dosa mending maca istighfar bae cek Imam Sibli. Cek jawara hapunten Imam Sibli. Dosa kaula, kasalahan kaula moal rebah ku istighfar. Moal rebah ku maca tasbih. Geus kula mah menta jampe ka Imam Sibli. Kumaha carana malaikat nu ngajagaan neraka cium tangan ka kaula. Rosa cek Imam Sibli ieu jeung. Akhirna cek Imam Sibli geus kieu bae ti kulang. Dua anu bakal jampe ngibikeun ka ente. Muhun naon Imam Sibli kieu. Nu kahiji ente balik ka imah. Terus di mana-mana jam 12 pas. Geus ente mah ulah nina naon cek Imam Sibli. Lamun pas jam 12 ceurik tugas ente mah geus. Terus salian gitu wayahna di mana-mana ente maut wasiat ka keluarga hayang dikuburkeun deket kiai geus dua tikula campena muhun balik Jawa bebeja ka majikanna neng siap-siap kakarek ceurik. Hah cek majikanna pirago jawara ceurik jam sabaraha ceurikna ka jam 12 barang diceurikeun ku jawara jam 12 atuh teh ceurik-ceurik yang ceurikan naon aing cek Jawa jawara ceurik jagoreng kabejan. Akhirnya balik ke Imam Sibli. Imam Sibli kula teu bisa ceurik. Cek Imam Sibli geus balik deui ente bayangkeun pamajikan dirampok ku batur sehingga ente teu bisa mampu ngalawan sehingga pamajikan ente bakal binasa ente bakal ceurik siap. Neng pamajikan siap-siap neng bakal dirampok. Hah? Bayangan ieu mah engke ku kakak moal katulungan kakak eleh. Barang dibayangkeun pamajikan dirampok rampokna paeh ku manehna atuh teh ceurik deui bah. Nu katilu cek Imam Sibli geus ieu mah terakhir lamun ente teh bisa ceurik pernah teh hirup di alam dunya boga kasusah boga kasangsaraan boga Imam Sibli keur waktu kaula kapungkur ditinggalkeun ku indung bapa kula ceurik. Nah ieulah ku ente dijadikeun modal balik deui eta jawara jam 12 dibayangkeun ku jawara ieu jawara ditinggalkeun indung bapak ceurik teu eureun-eureun ceurik geus kitu ieu jawara maot barang geus maot dikuburkeunlah ku keluargana rek deket kiai nolak kabeh cek kiai ulah ka kiai itu ulah ka kiai ulah. Akhirnya ia jawara dikuburkanlah di pasisir di sisi laut kuburan jawara jeung kuburan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sekitar 80 kilo. Datang ka peuting ieu jawara ditanya ku malaikat di dongkap. Cek anu ngajadi malaikat ieu
Ari anjeun teh saha atuh pangeran anjeun cek Jawara ceurik karena ilmu nage titah ceurik saha nabi anjeun ceurik Jawara akhirna dilaporkeunlah ku malaikat ka Allah kulantaran ieu Jawara henteu boga jawaban diponis Jawara asup kana neraka dipanggun ku malaikat ketika ia Jawara rek diasupkeun ka neraka cerik Jawara maka cerikna Jawara kadenge ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turunlah Kangjeng Rasul cek Kangjeng Rasul ke budak ulah geura diasupkeun ieu nu cerik kadenge ku kaula sehingga kula rek naroseula cek Kangjeng Rasul ai ente saha kula teh Jawara mun di alam dunya mah ieu ente kok bisa cerik ieu kula datang ka Imam Sibli cek kula kumaha carana kula hayang lamun anu malaikat ngajagaan pintu raka cium tangan ka kaula cek Imam Sibli cenah cerik bae guru kula mah Imam Sibli oh tungguan sakedeung cek Kangjeng Rasul Sibli anjeun turunlah Imam Sibli cek Kangjeng Rasul Imam Sibli apakah bener ieu murid ente ketika ente di alam dunya cek Imam Sibli lain wah kacau cuman tadi aku murid ulah ngabohong Imam Sibli pan lamun kieu ngabohong cek kieu kita enda cek Imam Sibli muhun ieu murid kaula datanglah ka kaula dibere ilmu ceuri ku kaula akhirna diputus ku dua malaikat atas instruksi ti Allah melalui baginda Rasul ieu Jawara diponis asup surga memeh diasupkeun ka surga kala seuri gakak bae Jawara cek Imam Sibli pan perjanjian waktu di alam dunia aing manitah ke ceuri tapi kunaon ente kuari seuri maka diputuslah ieu Jawara asup deui ka neraka ketika dibawa ka neraka ieu Jawara maka akhirna ceuri ngoncai mata nu eta cerik anu eta bisa mareumanseun api neraka sehingga ieu Jawara tetap salamat ngan ka urang kembalikeun lamun iji manusia loba dosa bisi urang ngalami dosa cek Syekh Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari beliau puna bicara ida waqa'a minka danbun falayakun sababan liyasika min husulil istiqomati ma'arabika ida waqa'a minka danbun di mana aya hiji manusia migawe dosa di mana aya hiji manusia maksiat pala yakun sababan liyasika ulah ngajadikeun putus asa sieun teu bisa deket jeung Allah ulah putus asa sieun teu bisa deket jeung Allah boa mah dosa anu eta maksiat anu terakhir dilakukeun ku urang sehingga urang bisa deket jeung Allah subhanahu mudah-mudahan maksiat urang salah urang dosa urang nu kamari dilakukeun ku urang mugi-mugi itu anu terakhir sehingga urang bakal bisa deket jeung Allah subhanahu wa ta'ala berhubung geus dibagikeun wancina berarti urang beres sakali deui urang ngadoa mudah-mudahan hajat Bapak Sohibul Hajat dijantenkeun hajat anu barokah amin putrana sing disolehkeun ku Allah sing dipaparinan ilmu anu manfaat urang sadayana para jamaah ibu-ibu bapak-bapak mudah-mudahan sadayana salamet dunia sinarang akhirat sakitu anu kapihateun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.